Aya Abah Kamal? Mun. Oh, aya Abah Kamal aya? Oh, nuju teh aya bade peryogi naon kieu? Iya, abdi bade masih jeung acis ka Abah Kamal. Oh, ka abi wae. Oh, gitu. Mun, datos di piwarang abahna. Apartan sanes? Mohon, mohon. Mohon teh. Mana ieu? Naon ah? Acisna teu aya, ah. Ieu. Dikemanakeun? Duka ieu tadi tadi di ieu ieu, tinggal cingan ieu, masak ieu. Di mana nya? Ya urang tadi tuh heula nya. Nya, nya, Lari sok. lah beli murahnya. Nya nya. Kantosannya Ya. Lumayan acis sama 5 juta. Nya nya sok bilarian Gimana? heula. Mana gitu nya? Oh, itu tadi jeung tadi gitu kapanggih sing ngangkrok. Jeung anu leumpang anu gede-gede beuteungna teh. Wah eta meureunnan jeung eta lah bisi ketimu ku eta meureun. Coba duit nang nginjem ieu teh tuh. Ah, itu gimana tuh? Ah, ah, hadiah, ah, kenapa? Ah, ayo periogi. Hadiah heula sekarang. Oh, mohon sih lagi. Ya. Ieu mah punten nya, ah, nya. Manawi Kumaha? mendakan artis 5 juta, tapi kaleungitan tadi buruan panginten. Rupanya tak apa, acis di mana ya da teu ninggal lamun aya mah dipasihkeun. Lamun aya mah dipasihkeun aslina. Nah, bisa murah gitu gitu ah. Karena kedina ancingan. Lupa tak apa, tak apa aslina. Tak apa. Aslina tak apa, urang mah tak apa. Ieu ah, kena teh. Beuteungna aya bejigong, aya kompor. Heuk sia, abi tos taros ah. Soalna panganggo ka Cipidung cenah ge. Agung badana. Aduh, goblok nya eta kompor mah jikom sagala asup kumaha asup aing soke kumaha ya aing. Aduh, aing soke didukunkeun kitu. Aing heran ngaku aing.